gerak jelema eta mah sulit hati belang bayah. Ya sulit hati belang bayah teh ya sebut kebugur. Udah bayahna jelema mah ya. Ngartos ya tentang misalkan sifat al-muqaddam. Al-muqaddam ya kidam terdahulu. Maka umat Islam lebih awal tina dirina itu kaum. Tapi di satu sisi Allah ge gaduh kakawasan hak prerogatif dibuktaskeun ku Allah Subhanahu wa taala eta jalma 3 kali usikan bahkan leuwih cik eta amal saleh amal salah nya amal salah aya di nikmat agung nyaeta nikmat Islam ieu nu kedah dijagi anu baris nyalametkeun urang ke di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam wa dzikru 'alaina bi zakati was salati was siyam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul alam wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal anam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabil kiram amma ba'd. Mukarramun para ulama wal asatid khusus kersana sebul masjid ketua miwah rengrengan sadayana oge miwah jamaah anu sami-sami mirapida Allah SWT kaum muslimin muslimat rahimakumullah nu ngadagu swanten atapi nu tiasa hadir di waktos kanggo sarengan nyaeta tabarukan bukan langkungan talab ilmi nu sami-sami ku semu rahmat kana muliakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu sonten urang sena tiasa hadir kalayan sasarengan urang linggih di masjid sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi naon rupi amal ibadah urang secara lahiriah, batiniah, oge lisaniah sadayana sing ngalebat ibadah nu makbul tampi ka Allah Subhanahu wa taala. Teu karaos panginten dina ieu wengi urang sakedap deui mayunan sasih anu agung, sasih Ramadan anu mulia. Numutkeun kalender Kementerian Agama insyaallah Ramadan itu bakal jatuh tanggal 1 Ramadan ya. 1442 Hijriah. Mung Masehina bertepatan sareng tanggal 13 ya sasi April. Berarti Salasa. Ayeuna dinten Rebo malam Kemis. Kantun menghitung jari. Jadi Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, 5 dinten deui. Tos dicuci karpetna teu acan. Karpet biasanya menjelang Ramadan teh urang sok sibuk ya nyuci karpet, nyuci sajadah, sejabina gitu. Nah, ini mah dianggo moal gitu ya. Ya. Paling-paling urang nyiapkeun liwat wae kanggo sarengan nya tarhib Ramadan. Nah, kumargi Ramadan sakadap deui bade sumping ya minimal dina kesempatan saya urang cobi silih emutan heula bilih dan daisna aya masyarakat aya jamaah anu kahilapkeun katunggu ku kegiatan sehingga hilap tidak ada persiapan menghadapi Ramadan. Maka materi ceramah singkat simburina waktos ieu urang cobi arahkan sakedik tentang menyambut sasi Ramadan ya sekaligus urang cobi teras istiqomah janten jalmi anu takwa demi kengingna kabagjaan fi dunya wal akhirah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina mayunan sasih Ramadan memang rupi-rupi jalmi dina sikapna. Aya anu merasa bangga, merasa bahagia sehingga bersiap-siap tina keneh. Saking banggana nya, saking siapna gitu. Nembe simburing di Majalengka tos rame naon nyeungeut percon. Siap. Ieu nyeungeut percon teh naon bingah we sumping Ramadan cenah. Malah teu sakedik ayeuna tos mulai naon bebeldugan cubluknya gitu nganggo naon lodong ya. Tah eta painten sasaweas ciri cenah bingah sumpingna Ramadan. Ya berbagai cara saking merasa bangga ya. Malah teu sakedik painten mengagendakan antara Sabtu dan Minggu siap-siap tayana keneh kanggo ngaliwat gitu. Itu sasaweas ciri oge jami anu bingah sumping Ramadan. Tapi ternyata aya nu kadua santai-santai wae.
naon bentena cenah urang geus sekian puluh tahun usia Ramadan kitu-kitu keneh tiba heula. Naon anehna kan gitu. Biasa aja, nggak ada semangat, nggak ada apa, biasa aja. Tunggu aja waktunya kan gitu. Nah, yang lebih parah aya anu merasa berat bainan Ramadan. Wah, Ramadan sakedeung deui bakal datang. Coba kudu hudang puting, Korea misalnya. Barang dahar puting kan gitu. Kudu masak heula dan sebagainya. Coba cenah taraweh boro-boro 23 11 ke asa capek gitu. Ya. Kadang-kadang seperti itu. Jadi ayat ketidaksiapan. Tapi painten sasarios beberapa karakter manusia padahal sama-sama muslim. Nah, timbul pertanyaan, kunaon sababna aya jami anu merasa biasa bahkan tidak siap mayunan sasi Ramadan. Ada 3 kemungkinan anu kahiji keimanan nuju lemah, keimanan nuju rendah, keimanan nuju kirang maksimal. Karena Ramadan memanggil orang beriman, kan itu. Nah, kalau tidak beriman berarti tidak terpanggil. Kan itu. Ya, ini yang pertama. Nah, nu kedua kemungkinan karena hatinya lagi kusut. Manahna nuju semrawut, manahna nuju kotor, hurupi-rupi dosa dan kesalahan atau penyakit. Anu katilu kemungkinan tidak paham, dacan ngartos tentang pentingnya ibadah di bulan suci Ramadan, bagi teu apal tentang keutamaan Ramadan. Sehingga teu aya di antarisna adalah semangat. Padahal luar biasa. Ramadan adalah kesempatan yang luar biasa, terutama tema simkuring untuk meningkatkan rizki, untuk meningkatkan keberhasilan. Memang Ramadan adalah momen kesempatan anu luar biasa. Umur sakitu painten bilih di antaisna disa salah tapi dilepatkeun itu ngabejaan para ustad dek Ramadan tehnya. Laun apa dek Ramadan mah isukan dek mulih baju ke lebaran ayeuna keneh kan gitu. Ya, kadang-kadang sok kana masalah finansial gitu. Teu aya lepatna urang bangga bingah, tapi nu paling penting apa yang harus kita siapkan mainan Ramadan. Nah, baik. Anu kahiji, naon margina keimanan seorang lemah, rendah, ini karena malas beribadah. Margi nuju keur ngedul ibadah, nuju kirang semangat dina taatnya. Tapi insya Allah upami urang masih rajin, paling tidak hadir sumping kapangosan, itu nguping ayana persiapan Ramadan, maka minimal terpaksa untuk menyiapkan Ramadan, kan gitu. Nah, jadi inilah salah satu penyebab orang imannya lemah karena taatnya rendah. Jadi artinya mungkin ujungnya malas ibadahnya. Karena yazidul iman bita'ah wa yanqusul iman bil maksiat. Bertambahnya keimanan tentu dengan taat. Tambihna iman, tambihna keyakinan karena ketaatan pada Allah SWT. Semakin rajin ibadah, semakin getol taatnya, maka semakin muncul keyakinannya ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, semakin berkurang ibadahna, semakin ngedul dina ibadah amal solehna, maka semakin mulai berkurang keyakinan ke Allah Subhanahu wa taala. Itu painten anu kahiji. Nah, anu kaduana adalah penyebab orang tidak tertarik dengan Ramadan, mungkin karena ada dosa dalam jiwanya. Aya kotoran batin di nu manahna. Teu acan katobatan, teu acan kebersihan, sami aya hubungannya antara malasna ibadah dengan bersihnya atau tidaknya dosa. Kenapa? Magi Rasulullah menjelaskan di antaisna wattabi sayatal hasanah tamhuha. Tuturkeun pada melan awon ku pada melan sae, maka insyaallah pada melan sae ieu bakal ngahapus karena dosa kesalahannya. Maka mudah-mudahan penyawat-penyawat batin, penyawat-penyawat hate, ngalangkungan urang ibadah, ngalangkungan tolabul ilmi, ngalangkungan silaturahmi, mugi-mugi dosa kelepatan urang sing dihapunten ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tadi painten sasariosna nu kadua. Maka kemarin di handap di Masjid Baitur Rahman terdapat simutus nguningakeun minimal bersihan penyawat-penyawat batin anu tiasa menolak karena kasolehan diri, nu tiasa ngahambat karena perubahan-perubahan diri, nu tiasa ngahambat karena hijrahna diri. Ieu di antarisna adalah penyakit batin, penyakit hati
anu kedah kurang dibersihan. Magi mau perubahan. Upami maneh orang di antarisna tidak ada perubahan. Hapunten. Contoh keterkaitan dengan bisnis atau usaha. Orang ingin sukses bisnis, usaha dengan kerja keras. Ya, minimal berjalan, maksimal berlari, kan gitu. Ya sebetulnya masih rendah, kan gitu. Wah, kerja keras, lompat gitu kan. Berdagang, bekerja, berbisnis lain dengan cepat. Malah dalam distribusi misalkan produk menggunakan motor, menggunakan mobil, menggunakan pesawat, itu pun masih rendah sebetulnya untuk mencapai keberhasilan. Jadi bahasanya lari dengan cepat itu rendah kualitas orang dalam bekerja. Dengan pesawat itu sedang. Yang hebat itu apa kualitasnya? Merubah pemikiran, merubah kesadaran, merubah sikap, itu lebih hebat. Kenaon pakai mobil oge ai pikiranna masih kena ngedol. Ya kan gitu. Kenaon pakai ojek oge ari sikapnya masih tidak berubah. Angger seperti itu. Nah ini painten sasariasna maka bersihkan batin supados ada perubahan sikap, perubahan pikiran, perubahan hati. Gitu intinya, mengarah anu lebih baik. Maka dalam bahasa ini adalah hijrah. Kaum muslimin rahimakumullah, sekilas ya. Ini ada Pak Mubarik Pak Ki Jamaluddin ya dari Subang tepat menyebutkan bahwa dalam bahasa sederhana manah urang kedah bersihan tinu runtah kan itu. Ria, ujub, nifak, takabur, aniaya, sareng hasud. Ieu adalah hal-hal yang berbahaya. Insya Allah mudah-mudahan genep poin ieu kurang dibersihan. Nah, perubahan bakal terjadi. Bahasanya kesolehan muncul. Sebab jami tidak soleh, teu berubah karena arah yang baik, karena manahna tidak mau berubah. Gitu diantaranya. Nah, makanya begitupun Ramadan. Kunaon Ramadan sumping, Ramadan panginten sakadap deui, tapi orang merasa tidak siap, merasa panginten benci kadang-kadang ku Ramadan. Margi dinu manahna aya sifat-sifat anu awon. Maka nu kadua urang bersihkeun manah. Teu aya salah salieusna sifat-sifat awon tadi dina manah urang sedayana. Ku cara apa? Minimal nyaeta adalah istighfar, tobat, sareng nyeurkeun amal-amal soleh. Nah, berikutnya nu katilu. Nah, kenapa aya jami nu kirang semangat mainan Ramadan, kirang hafal mungkin karena keutamaan Ramadan. Beberapa hadis ya termasuk Imam Ahmad, ya Ibnu Khuzaimah meriwayatkan, bahkan Sahih Bukhari pun meriwayatkan tentang keutamaan-keutamaan Ramadan, keutamaan-keutamaan saum, dan keutamaan-keutamaan amalan-amalan di bulan Ramadan. Nah, minimal berdasarkan hadis Rasulullah SAW ada matan sasaisna Rasul ngadawuh qad ja'akum syahrun mubarakun ya ibtarabo alai atau ibtarabo fihi siyama. Jadi di nasasi Ramadan itu sebatkan qad ja'akum syahrun mubarakun, tersumping bulan yang penuh berkah gitu. Kan mubarak itu diberkahi, bulan penuh berkah. Berkah adalah penuh kebaikan-kebaikan, seueur kasayan-kasayan ya. Di antaranya itarbu alaikum siyamahu, diwajibkan ke anjeun puasa. Itu di antaranya. Jadi nu kahiji disebut bulan berkah. Anu kadua tubtahu ababul jannah, dibukanya pintu surga. Jalmi anu kersa ibadah kan gitu di bulan Ramadan. Aya teh ibadah mah anggere painten susah lebet surga kan gitu. Dibuka selebar-lebarnya saha wae jalmi anu kersa midamal amalan di sasi Ramadan. Nu katilu watu gelabu ababul jahim, ditutupnya pintu-pintu neraka. Tangtos kanggo jami anu tiasa memanfaatkan Ramadan dengan amal soleh. Nu kaopat watu golu syayatin, dibelenggu setan. Tapi naon di Ramadan sok aya nu pasea keneh gitu, aya nu ngomongkeun batur keneh, margi saumna henteu maksimal kan gitu. Tah ieu di antaranya maka hikmah Ramadan sebetulnya di bulan Ramadan itu di antaranya adalah waktu golus syayatin. Ya, berikutnya ternyata di bulan Ramadan salah saliosna disebut sebagai al-muasah, syahrul muasah, bulan penuh pertolongan. Makanya orang sengaja ya disiapkan di emutan ayeuna
bagi orang merindukan sumping Ramadan dalam kondisi ibadah maksimal. Hampir beberapa orang tumaros Pak cenah kumaha Ramadan cios teu taraweh teh gitu. Malah mun teu taraweh atuh teu cios gitu. Ya, dasarna mah tahun kamari oge taraweh biasa nya. Idul Fitri biasa. Kan memang simkuring asa dosa. Ya, sasayeusna membiarkan tidak mengajak jami-jami anu di bumi kan gitu. Icuk bupati teh taraweh tahun ini di rumah masing-masing. Jong di bumi teh salat teh taraweh teh isya kan gitu. Ya, itu kan bahaya. Ya. Makanya ini terselungsur Menteri Agama memberikan ketentuan. Ada 11 poin. Jadi silahkan tiasa taraweh di masjid masing-masing, hanya panginten sesuaikan dengan kondisi. Pami zona masih berlaku zona merah, meureunana aya jaga jarak gitu. Lamun zona koneng ya menyesuaikan lah ya. Zona hijau berarti terus biasa gitu. Bagi sampai dinten ayeuna teu acan ditutup masih dalam COVID-19, masih seueur keneh anu terkonfirmasi gitu. Nah jantan eta diandaisna insyaallah maka urang siap-siap ayeuna mah painten. Ya, siap-siap kamu melaksanakan salat tarawih dan ibadah lainnya di bulan Ramadan. Tah jantan muasah bulan penuh pertolongan. Kamari kan pami Ramadan di bulan ini ada pertolongan tapi orang teu memanfaatkan bulan Ramadan. Ya corona terus bertambahnya dan ngadoana kirang kan gitu. Memang dilematis Pak. Sisi lain orang kedah menghindarkan berbagai penyebab virus corona teh. Sisi lain orang teu berdaya mayunan berbagai macam hal kecuali sasaeusna dengan doa. Ngadoa nyarira teu kadang-kadang teu kusu kan kirang diijabah. Maka lebih baik berdoa berjamaah. Ya. Sampai 40 orang, sampai 100 orang, nah itu janten dilematis gitu. Jadi aing teu ngadoa meureunnan urang kirang pertolongan Allah teh kirang yakin sumpingna. Aing ngadoa bebarengan ya kahariwang memang ada gitu. Makanya orang atur dengan protokol kesehatan gitu. Itu diandai Islam. Kaum muslimin rahimakumullah, jadi Ramadan adalah syahrul muasah, bulan penuh pertolongan. Nah, berikutnya juga Ramadan adalah yuzadu fi rizqil mu'min fi. Ramadan itu ditambahkan rizki kamu jami-jami anu beriman. Di nasas Ramadan selalu bertambah rizkinya, bertambah kebaikannya. Nah, sekaligus Ramadan adalah bulan disebut syahrul magfirah, syahrul rahmah, syahrul itqu minan nar, bulan ampunan, bulan rahmat, bulan dibebaskan api neraka, bahkan istajabu doa, diijabah doa dan sangat banyak lagi. Ya, berbagai macam keutamaan sasi Ramadan. Jadi bahasanya teh nundutan we jadi ibadah, ya sahre we jadi ibadah, cicing we jadi tasbih kan gitu. Itulah keutamaan sasi Ramadan. Makanya hayu urang buru-buru, urang enggal-enggal memburu karena keberkahan bulan suci Ramadan. Itulah maka orang harus kedah siap menyambut bulan Ramadan anu agung, Ramadan anu mulia. Paling tidak adalah dengan menghadirkan keimanan, ya, ada rasa bangga, rasa bingah, ya. Ada saliyos matan hadis na kitab ya Tanggil Kawal, ya, memang aya dina Sahih Bukhari Muslim. Man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu laniran. Saja nu bingah sumpingna Ramadan, Allah mengharamkan badannya tersentuh api neraka. Allah mengharamkan badannya terjilat api neraka. Allah mengharamkan badannya kena sieu neraka. Margi ku bingahna wungkul insyaallah aya motivasi kanggo beramal soleh. Aya dorongan kanggo beribadah maksimal dina bulan Ramadan anu agung. Nah, kaum muslimin rahimakumullah, malah Allah SWT dina surat Ali Imran ya 133 134 menjelaskan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardh أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين
alladzina yunfiquna fis sarai wal dharai wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah miradi ayat ini masih penjelasan ke orang sana. Hiji wasari'u ila magfiratim mirabbikum. Geura buru-buru enggal-enggal nya segera orang memburu ampunan Allah Subhanahu wa taala. Mumpung ada kesempatan, mumpung di pasihan kesehatan, mumpung masih aya peluang, mumpung di pasihan kakiatan, urang udag, urang buru-buru nyata milari ampunan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kedua, wa jannatin arduha samawati wal ard. Buru-buru enggal-enggal, udag nya naon? Surga Allah anu luasnya melebihi luas langit dan bumi. Naon eta? Uiddat lil muttaqin. Dua-duanya sebetulnya gampang untuk menggapai ampunan Allah sang surga Allah. Nah, kuncinya cuma satu. Uiddat lil muttaqin dicawiskeun ke jamaah anu takwa. Kan gitu. Makanya saum salah sawios media kamu mengejar ketakwaan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nah, jadi makanya orang siap buru-buru mayunan Ramadan dengan puasa dan berbagai amaliyah Ramadan lainnya. Ya. Cobi kinten-kinten naon we tah kudu disiapkeun ku urang. Hiji panginten mayunan Ramadan naon hal paling utami. Nah, biasana panginten urang nyiapkeun tempat sholat, ya musola, masjid, alat-alat sholat, sajadah, kan gitu. Menyiapkan diri. Ya, saatos orangnya bersihan mana, kan gitu. Anu kaduana orang siap untuk melaksanakan ibadah fardu kalayan berjamaah. Kan kebanyakan mah upami Ramadan sumping teh magrib biasa berjamaah jadi henteu, da kagok keur buka puasa. Isya tinggalin, da wareg keneh, eungap di ka masjid teh. Kewet setengah-tengah taraweh ame teu ila teuing. Padahal kan kedahna lebih maksimal. Disiapkan dari sekarang. Nu katiluna adalah puasa, ya tamat. Pami ayeuna urang gaduh panyawat, apakah mah, apakah sanesna, urang yakini di sekarang Ramadan insyaallah sehat kan gitu. Dari sekarang urang siap. Ya. Kitu oge namina naon? Tos taraweh aya tadarus. Tadarus memang mulai ngirangan gitu. Ya, kapungkur mah tadarus teh pami di lembur ada Quran yang 1 juzan itu, yang 30 juz. Janten ayat 30 buku dilebetna nya. Al-Qur'an per juz. Nah, biasana upami tos tarawih teh papayun-payun bapak-bapak teh nyerandak sajuz sewa. Jadi upami ayat 30 jalmi tos tarawih tiap malam tamat Pak 30 juz. Ya. Simburing garasan di orompok gaduh eta. Jadi upami Ramadan setahun sekali dianggo. Tapi paling payu 5 juz, Pak. Ya. Da sabab naon? Sajuz teh kuduaan gitu. Dilateuing gitu. Mana kamurang kali sok mangga sajuz tamatkeun deui ka iraha gitu. Pokona sajuz ewang we heula. Ya. Lamun ayeuna tos tarawih tamat 3 lembar, ya teraskeun atuh bada. Ya, wengi bada tahajud atau sebelum sahur. Atau kabujeng bada subuh. Kan itu. Nah, minimal tamat sadinten sawengi masing-masing sajuz. Mudah-mudahan kan sehari semalam tamat 30 juz kan gitu. Itu diantaisna. Ayeuna mah pan rada kirangnya sebelum maghrib alhamdulillah nu ngaos seueur kaset. Terus tarawih oge geuningan aduh seueur nu ngaos masih keneh HP gitu. Ya kamarana keur ngaropi geuningan da capek terus tarawih. Ya. Eta diantaisna janten urang siapkan dari sekarang. Makanya pengurus sok aya 2 anu kaduana silih Bandungan teh. Sanaos 2 baris ewang, saayat ewang kan gitu. Kan lamun ayat tadarus gitu sok rada naon Pak? Papengker-pengker malah tar ka masjid-masjid acan. Kunaon saya teh ka masjid titah ngaji sieun ah. Kan gitu.
Eta painten makanya tiasa ngabandungan nu katilu. Ya, anu tiasa ngaos Quran, maos anu teu acan yakin sae panjang pendekna, insyaallah ari maos mah tos tariasa. Sin panjang pendeknya tiasa merhatoskeun, tiasa ngabandungan. Nguping keuna wungkul oge insyaallah kalebet kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tah eta paintennya kalebet malam harina memang aya anu sok tahajud, aya nu punya prinsip bahwa taraweh cukup tidak ada sholat malamnya, mangga manfaatkeun. Mung asa lebar upami sholat malam teu aya bari ngantosan sangu asak, bari ngantosan sahur sumping asa lebar piraku hulang-hulang nya Ramadan ngantosan sahur nyetel TV main bola dunia misalkan asa lebar kan minimal atuh 2 rakaat sholat apa hajat misalkan sholat tasbih sholat tahajud misalkan upami yakin bahwa taraweh sebenarnya dengan namanya aja kan taraweh beda dengan tahajud ya, sholat istiqoroh misalkan mangga dimanfaatkan. Begitupun pada sholat subuh disiapkan dari sekarang ya. Nah badai panginten tadarus, badai kuliah subuh, badai ngabalang kitab gitu mangga dimanfaatkan ulah sampai pokoknya mah Ramadan teh resep naon sok sare atau subuh tibra gitu kan itu dan padahal itu kirang saya ya kulem ba'da subuh kan menimbulkan pakir kan itu ya memang kumaha kebiasaan Pak upama memang tos subuh langsung tidur deui ya memang rada abot namun teu acan dibiasakan ya upama urang tiasa aktivitas insyaallah itu langkung sae margi kulem ba'da subuh dalam kondisi sehat ya itu janten pakir iraha tuh bang urang nambalan nu wengi mangga tiasa kaelulah ba'da salat duha itu langkung sae janten paksakan dulu duwi ka subuh nanti panginten di mana tos duha tiasa ngagoler heula gitu upami aya kesempatan waktos. Nah demikian terus sampai bersiap diri beramal berikutnya ada nuzulul Quran ya bahwa paminuzul Quran sebenarnya kan sok aya hataman Quran Pak di Kecamatan Paseh harita mung sempat 2 kali seluruh tempat pengajian diundang musim kuring masing-masing damel tumpeng hataman heula Quran sedayana terus doa khatmil Quran neme murak tumpeng kan gitu buka puasa bersama ayeuna mah kan bukber buka puasa bersama ngaji henteu magrib ge kalewat Isa ge poho deui taraweh komo kan gitu. Nah itu Pak diam-diam sebenarnya sering diundang untuk kegiatan buka puasa bersama sok tinggal-tinggal teh ya upamana buka puasa heula sebenarnya sok langsung ke masjid ayo ka masjid heula jamaah 100 dihitungan 5an ka masjid kamarana. Nah itu kadang-kadang sok lepat gitunya lepat lengkah padahal ini kesempatan luar biasa kesempatan emas luar biasa. Nah makanya berikutnya tiasa oge janten untuk persiapan infak, sedekah, anu zakat, mangga bilih pameng dina sasi biasa, manfaatkan bulan Ramadan. Ya, zakat mal, zakat fitrahnya sampai terakhir Idul Fitri. Nah, kaum muslimin rahimakumullah, Idul Fitri memang sanes sekedar salaman, tapi dominasinya adalah urang silaturahmi. Nah, jamaah rahimakumullah. Nah, tetapi ayat tadi ayat lanjutan ya, ada rincian jami anu taqwa teh geuningan dijelaskan lagi dalam ayat berikutnya surat Ali Imran 134 ayat beberapa ciri lamun dikaitkan dengan ekonomi Islam bahwa orang yang sukses dimudahkan rizki ya, mediasinya paling tidak satu alladzina yunfiquna fis sarai wad dharra yang pertama. Jadi osok naon infak dalam kondisi apapun. Fisaro wadoro dina kayaan beunghar atau miskin, dina kayaan luasa atapi sempit, dina kayaan gaduh rezeki langkung atapi pas-pasan. Nunamina infak tidak dibatasi kamu jami beunghar wungkul kan gitu. Sesuai kemampuan orang. Ulah infak, urang mau boro infak hutang loba keneh gitunya. Nah, padahal justru dengan infak itu akan mempermudah rizki, ya, mempermudah tambihan-tambihan keberkahan dalam kehidupan.
Makanya disebutkan orang yang bakal mempermudah kengingna ampunan Allah sareng surga Allah SWT di antarisna adalah orang takwa yang cirinya pertama selalu berinfak. Berarti teu ayeuna urang siap-siap kanggo infak minimal sasi Ramadan. Naon di antarisna tajil, Pak. Masuk di dieu aya tajil bareng, Pak. Kunaon bapak-bapak maghrib tara di masjid sabab buka puasa. Nah geningan kunaon teh di masjid buka puasana da teu aya oge cai galon we di masjid teh. Tah makasih muring menganjurkan ka remaja masjid pamitia sama di data apa. Ayeuna kan nanggung 30 jami. Sok ngadamel absen daftar titipan tajil kan gitu. Tanggal 1 sampai tanggal 30 misalkan. Sok dibewarakan saha nu bade kaping hiji nya. Saha nu kaping 2 dijemput atau diserahkan ke masjid kan gitu. Tah remaja masjid sabawa urang cekap tuh. Minggu tanggal hiji ya. Gitu. Tanggal hiji saha ya keterangan diserahkan ke masjid. Oh tinggal ngantosan. Ya. Tanggal 2 saha gitunya tajilnya apa terserah diambil. Oh berarti orang kedah aya nu nyandak kan gitu. Nah, sehingga di mana pas azan orang teu kawagel Pak. Ya, tiasa tajil berjamaah, tiasa buka berjamaah dan sholat maghrib pun berjamaah. Oh, mangga Pak Haji nya nuju di Mekah, Madinah, tanu ieu. Pami pas Kemis, ya. Pas Senin Kemis, eta sok kadang singkuring mah sok ada non ngemut oge. Kaburu moal antara adan dan qomat kan itu. Pas adan dan qomat, jadi ngodrok wah sepanjang ya. Kau tajil segala ya timiti korma leuteun sajabina. Jadi pas upami pas ieu mah menjelang maghrib dinten Kemis ataupun dinten Senin, baik terutama di Madinah terutamana mah ya. Itu ngodrok Pak sepanjang barisan teh. Gratis ya. Da emang aya anu beunghar. Dan eta memang pantes adan langsung buka itunya minum sabina pan sakedap kan timite ada nepi ka koma teh dagingan tos rapi deui pas koma teh sot langsung beres ya itu dan tah urang kitu pameta minimal atuh di pojok bukan namanya gitu. Nah, itu dan sariasna kanggo menyempurnakan ibadah fardu urang gitu. Nah makanya di situ infak bukan sekedar berupa uang ya diantarisna infak tajil urang masak di bumi kolak naon ya semacam-macam kolak baheula mah cawe sareng waluh ayeuna mah naon aya kolak naon teh salaknya aya kolak naon teh rupi-rupi nama kolak teh ngan teh kolak batu wungkul ya janten rupi-rupi mangga bari masak urang ya kaum keluarga sekaligus ngadamel. Nah, nuhun sesuai sareng kebiasaan jamaah na 10 urangeun gitu. Jadi dia di masjid. Nah itu di antarisna. Makanya alladzina yunfikuna pisara wa doro. Mangga sasaeusna peluang infak seperti tajil. Itu luar biasa. Ya, jami nu masihan buka puasa ka jami nu puasa, maka bakal kenging pahala seperti jami anu puasa. Sebanyak orang yang berbuka puasa, tidak berkurang sedikit pun. Jadi upami aya nu buka puasa 10 urang pasihan buka puasa, berarti puasa urang sami sareng 11 dinten, kan gitu. Urang nyarira ditambah 10 urang di pasihan buka puasa, berarti puasa urang seperti 11 dinten. Komo lamun ayeuna masihan ka 30 jami, 40 jami. Wah, luar biasa itu kautamianna. Kenapa tidak banyak orang nu nitip tajil? Karena teu apal kautamian dinu tajil. Infakna kenging kan gitu. Tajil oge payanten kenging, ganjaran oge kenging, berkah urang Ramadan kenging kan gitu. Ya. Naon tajil Pak? Tajil kan sebenarnya mah emutan teh adalah buka puasa. Ya. Buka puasa dengan makanan sederhana. Pak tajil itu kan ajil takjilan, ngaenggalkeun buka puasa. Ngagancangkeun ya buka puasa. Ajilu kan itu ya. Bisolati qoblal paut wajilu bitobati qoblal maut kan gitu. Aya sasaris kalimat ajilu bisolati qoblal paut wajilu bitobati qoblal maut. Buru-buru gitu kan. Salat sebelum habis waktunya. Buru-buru
tobat sebelum maut gitu. Nah itu takjil ngagancangkeun. Tapi kade teu yang salah tafsir. Ya. Remaja masjid apa takjil teh lain buka puasa dahareun, buru-buru buka puasa. Ya, waktu azan jam genep pas. Kusabah yang menang barokah takjil jam setengah genep terus buka puasa. Nah, ketika terus buka puasa, apaan cek Pak Kiai ge takjil, ngaburu-burukeun buka puasa supaya menang ganjaran, kan gitu. Nah, intinya memang ulah dingkengke deui ka bada isya, Pak. Aya kan di antara orang anu buka puasa sok engke we bada isya. Ya. Bada isya namanya buka puasa. Tetap buka puasa pas waktosna. Kaum muslimin rahimakumullah, tadi dia alladzina yunfikuna fisara wa dara. Anu kadua wal kadhiminal ghaid. Nah, jami takwa nu tiasa saking ampunan Allah sang surga Allah Subhanahu wa taala al kadhiminal ghaid. Naon? Nahan amarah, nahan nafsu, nahan emosi, kan itu. Ini juga saya kaitannya sareng masalah dunia kerja. Ieu lamun jami ayeuna hoyong babari seueur mitra, seueur anu resep, tangtos kedah di antaisna aya infakna. Upami di pasar, di warung, di toko, di akhir Ramadan sok aya naon? THR, aya keneh musim gitu, Pak. Ya, sok cirian tah. Ieu mah balanjana rajin. Wah, satahun teh dimacem-macemkeun. Aya nu kenging THR bentuk makanan, aya minuman, aya pakaian, ya. Aya mung kenging sarupi, aya 2 rupiah tergantung berapa kali belanjanya kan gitu. Ieu mah pangrajina belanja teh menang parcel, nya menang kopeah, nya menang sarung. Nah, itu kan sasaeusna luar biasa. Dalam kondisi budaya sebagai THR, tapi orang tetap diniatan infak, dan itu menjadikan motivasi kan sanes. Urang mangke tahun hareup teh dek balanja kadinya kan gitu. Ame menang THR kan gitu. Aya di dieu urang Pak, sok itu pami di pasar. THR. Tidak harus besar sebetulnya kan, sederhana, nu penting aya perhatosanana kan gitu. Lamun tukang beas atau tambahan beas 10 liter meureun gitu. Ya. Gitu. Lamun tukang lauk tambahan lauk meureunnan gitu. Ya. Lamun naon anu urang biasana tidak harus mengada-ngadain kan gitu. Tapi dan daisna. Ya, jadi mung seueurna mah kadang dalam bentuk anggean ya, tapi bentuk kue gitu. Nah, kaum muslimin rahimakumullah. Nah, ieu anu kadua janten sasariosna jaminu taqwa nu tiasa saking ampunan Allah adalah dengan wal kadhiminal ghaid. Anu katiluna wal afina aninas. Memang hadis terkait dengan puasa kedah saling memaafkan tepatus muncul ya. Ya, tetapi logikana urang bade ibadah di bulan Ramadan, hoyong ditampi ibadah di bulan Ramadan. Nah, kuncinya supados ditampi di ibadah urang nya teu kenging aya menghambat karena ibadah urang. Salah satunya adalah dosa kalepatan. Maka kalintang payusna sebelum Ramadan tiba saling memaafkan. Kan gitu. Wal afina aninas. Ya. Hubungan secara horizontal dengan sesama manusia. Iki sami merupakan mediasi, merupakan media alat kaum menggapai nunamina adalah kemudahan rizki, keberkahan hidup, ya, kait-kaitkan dengan rizki itu. Jadi wal afina aninas, ya, saling memaafkan dengan sesama manusia. Nah, sebab upami orang ngadu dosa, contoh suami istri teu akur, salat, ya, asa paur oge, salat urang teu abdol gitu. Makanya alangkah sayana satu acana silih hampura, sabadana oge sami silih hampura. Satu acan Ramadan urang silih bulbarkeun kalepatan, sabada Ramadan silih wilujengkeun dengan silaturahmi. Nah, ya, makanya painten anu kadua anu katilu wal afina aninas. Nu kaopat wallahu yuhibbul musinin, Allah mika cinta ka jami-jami nu midamal kasaean. Nah, kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah, ieu sasarios painten sikap urang dina mayunan sasi Ramadan anu mulia, sasi Ramadan anu agung, ya, sekaligus keterkaitan dengan pribadi anu kalebet muttaqin, anu tiasa kenging ampunan Allah sareng surga Allah SWT, dan dikaitkan dengan kemudahan rizki,
memang sangat nyambung sebetulnya perilaku-perilaku ibadah orang secara filosofis seueur manfaatna. Nah, maka sebagai penutup panjenengan tambihan seueur anu menganalisis bahwa ternyata sholat taraweh, sholat fardu bukan sekedar seremonial. Ya, tapi itu merupakan media kamu mempermudah keberkahan hidup, mempermudah rizki. Maka contoh ini misalkan sholat. Ya, sholat kan secara umum hanya dianggap sebagai ibadah ritual, ibadah munajat kalau Allah SWT. Tapi di antawisna pamisna filosofi seueur makna yang terkandung. Ya, dengan sholat minimal hiji melatih disiplin. Ya, disiplin naon? Nyata disiplin dari sisi contoh misalkan kebersihan. Ya, kan pada sholat kedah naon? Kedah wudu heula. Kedah wudu heula atau toharoh heula. Nah, orang yang sholat akan memaknai hidupnya disiplin dalam kebersihan. Jadi lamun ayeuna orang di bumi, orang nyalira, bersih, akan membuat orang seneng, kan gitu. Bakal sumping jalmi, bakal diutus ku malaikat jami anu saroleh. Ieu anu kahiji sasarius makna contohna adalah dengan salat. Makanya kan orang bertanya, manya cenah wasta'inu bisobri wasolah, nyuhunkeun pitulung ku sobar jeung salat, kan gitu. Nah, padahal sholat itu tidak sekedar berdoa, tapi maknanya cukup dalam. Tadi hiji, disiplin dalam kebersihan. Orang yang mudah rezekinya, manakala dia suka mengutamakan kebersihan lebih dahulu. Tiasa komunikatif, Pak. Ya, ku wudu, ku iba, kan gitu. Tiasa membuat bercahaya, orang mulai seneng dan memang suka mendekat. Itu diantaranya adalah dengan kebersihan. Anu kedua disiplin waktu, kan gitu. Ya, ini karena waktu sholat tepat. Ya. Jadi sholat itu jelas waktosna. Jadi tidak sembarangan. Maka orang yang disiplin waktu, ya itu oke termasuk bagian untuk mempermudah segala impiannya tercapai. Disiplin waktu. Terus disiplin pemikiran, karena sholat kedah konsentrasi, ya. Kedah kusuk. Kedah betul-betul, maka dalam bekerja pun memang periogi konsentrasi, periogi disiplin dalam berpikir, ulah malaweng gitu nya, teu kaenging ngalamun tepuguh, tapi harus berpikir positif. Nah, demikian pun adalah disiplin dalam mentaati aturan. Ya, nunamina tos ruku pasti sujud, kan itu. Tos sujud pasti duduk dan tanda sujud. Janten tetap mengikuti aturan yang berlaku, syarat rukunya dilaksanakan. Demikian pun panjenengan disiplin dari sisi mental, harus penuh kesabaran, ketawakalan, ya, dengan berusaha sekuat tenaga terus istiqomah melaksanakan ibadah. Demikian pun disiplin dari sisi moral, dari sisi akhlak. Ya, karena jelas dalam sholat di situ adalah harus betul-betul orang melakukan perilaku yang mulia. Kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah, sekedar panginten menyambut Ramadan. Intina urang kahiji mangga urang siap-siap panginten untuk menyambut Ramadan dengan sukacita, dengan bahagia, wujudnya dengan menyiapkan naon rupi amalan urang di bulan Ramadan. Nah, kalau mengarah ke situ, maka hiji urang bersihan heula manah dina kawonan, kedua teruskan dengan beribadah secara maksimal sehingga iman kita tumbuh. Nu katilu urang pelajari lagi berbagai macam manfaat keutamaan Ramadan sekaligus hikmah atapi ilmu-ilmu sanesna. Kumaha bacaan urang salat taraweh, kumaha doa kamilah doa dina ba'da salat taraweh, ba'da witir, termasuk panginten berbagai macam sunat, ya, rukun, syarat sareng sajabina dina puasa urang dipelajari deui supados sempurna ibadah urang, menyiapkan ilmuna ti ayeuna keneh dan berbagai amalan sanesna nu kurang resiapkeun ti ayeuna keneh. Mugi-mugi painten janten panggeuing khusus ka pribadi simkuring umumna ka jamaah sadayana sanaos pantos mafhum sadayana mung telepatna kurang dikiatan deui tauqidan deui. Mugi-mugi Allah SWT maparinan kakiatan kesehatan tebih balai musibah bebas tina virus corona, urang tiasa semangat beribadah sempurna melaksanakan ibadah sasi Ramadan kalayan kenging keberkahan
kenging barupi-rupi kafadilahan tina sasi Ramadan sehingga orang kabecami anu betul-betul tatakun terus takwa ka Allah SWT demi ngarai ampunan sang surga Allah dengan mudah. Rupina panginten sakitu kapihatur kanggo doa mangga diteraskeun ku Pak Ustad di simkuring cekap sakitu kapihatur hatur nuhun karena selalu perhatosana hapunten karena kekirangan kelepatanana aku kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.